Oke. Ayeuna teh malam minggunya man? Yo, nya ayeuna teh malam minggu. Nya, eta aing teh nyaho. Oh, ayeuna malam minggu. Ampun, meni kaciri pisan jomblona teh. Lain pan asa kamari mah malam Sabtu teh. Geus malam minggu deui euy, aduh dek. Ya tuh aing geus malam Sabtu mah malam minggu aing maneh. Oh, nya teh si eta mah lieur, Ron. Aing ek nanya, Tor. Nanya naon deui maneh teh, Bren? Aing geus poe Rebo poe naon, Tor? Nya atuh poe Kemis. Ari geus poe Kemis? Atuh nya geus poe Kemis poe Jumaah meureun ah. Tah, ari geus Jumaah? Aing geus Jumaah mah Sabtu atuh. Nya salah atuh. Di mana-mana ge geus Jumaah mah balik, menyang ngenong di masjid. Alah, aing kakeclogeun euy. Naon atuh kecelok? Lain ari isukana ka marana euy. Teuing bingung nya teh poe isukan teh tinggal ka mana ieu teh. Naon atuh Mang, mek kudu bingung segala. Oh, da kitu-kitu keneh isukan teh hardolin. Naon atuh si teh hardolin teh? Dahar modal ulin. Ah, henteu aing mah hardolor, dahar modal molor. Ah, eta mah akur hardolor mah, da urang antara ulin ya, Ron. Heuh, blade kitu. Ah, iraha ulin-ulinan geus teu wauh urang mah ulin-ulinan teh. Eueuh, tarang ulin, sakalina ulin eueuh 3 poe 3 peuting nyangsang di kosan batur. Teuing ah, tuh si gobret anu kitu mah. Har, kebutuhan eta mah hei. Aduh, parah. Maksudna mah apan butuh teman curhat meureun. Oh, teh Bred. Oh, tah kitu salah sangka wae si eta mah. Tor, jawabnya aing rek nanya, cek maneh mun kieu kumaha? Nanya naon atuh mah teh Ron sia teh? Cek maneh, halus keneh bapak ngagebugan budak yatim, apa budak yatim ngagebugan bapana? Ke. Naon nya euy? Jiga nama bapak ngagebugan anak yatim. Da piraku budak yatim ngagebugan bapak. Doraka meureun. Salah atuh. Piraku budak yatim boga bapak nangdir. Haha, katipu deui si eta. Aji kekecelok deui aing euy. Naon atuh kecelok? Tah coba anu ieu tebak sia. Sok lah, mau kakecelok ayeuna mah. Hayam jago. Huluna di Sagaranten, jangjangna di Ancaen, sukuna di Cibaregbeg. Tah, ari indokna di mana? Ke. Di mananya? Nang kapisah kitu deh kah? Ayo jawab, awas kakecelok deui tah. Ayo. Oh, aing nyaho ayeuna mah dina sayangna tuh. Nya salah atuh, da eta mah hayam jago nya piraku hayam jago nogan. Anjing, oge nya euy, aduh. Hahaha, kakecelok deui. Aduh, gak fokus aing malam ini euy. Aduh, geus peuting euy. Sare ah. Bisi kaberangan, sukan ngangut. Heuh nya, aduh luntang-lantung di wae isukan mah aing. Mending keneh ngalamun atuh daripada luntang-lantung mah. Naon ngalamun bisi gelo. Daripada luntang-lantung disangka gelo. Ha anjing oge. Suwe nya si eta. Heeh, isukan mah urang ngalamun bareng we atuh lah. Heuh atuh lah. Ah, embung saradieun aing ngarek sorangan we. Lamun sorangan mah lain disangka burung mah. Paling disangka stres. Anjing, lengan lieur atuh. Anjing lengan lieur, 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 lieur. Action. Tah, eta mah akur hardolor mah. Da urang eta. Eta. Naon? Action. Har. Da atuh. Da atuh naon tuh. Da atuh naon. Har. Tah, kieu. Maksudna mah apan butuh temen curhat meureun. Oh, teh Bret. Oh, tah kitu. As as. Eta lengan kunaon lengan eta. Ya, sok ieu mah. Ah. Action. Katipu deui si eta. Tuh. Ayo. And action. Hayam jago, sukuna di Cibaregbeg. Geus, oke. Satu, dua, tiga, action. Nya salah atuh. Da eta mah hayam jago. Jago moga. Action. Ya salah atuh. Nya salah atuh. Da eta mah hayam jago. Nya piro oge hayam jago. Action. Sok tinggal action ya. Action. Heueuh atuh lah. Action. Embung aing ah rek sorangan we sadarieun. Anjing. Action. Anjing lenge liar.